Kang Dayatnya. Geus lila kieu teu digawe panggilan deui. Astagfirullahalazim. Beuteung mah aduh geus erek kaluar ieu teh nya, tapi aduh kumaha Mang Dayat teh. Aduh, Mang Dayat, Mang Dayat. Iraha atuh kos batur Mang Dayat, batur mah emas rencem, ieu rembeng. Terus nate baju ganti bae. Ari urang Gusti nu Agung. Ieu budak embungeun kaluar. Aduh Gusti nu Agung. Kumaha teh Mang Dayat? Sabarnya kasepnya Gusti nu Agung ieu teh nya. Mamah mana kieu unggal poe ge daharna teh jeung tarasin teh jeung tarasi jeung hulu peda. Aduh pusing. Aduh mamah teh. Sabarnya kasep kasep sabar. Aduh, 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 aduh. Mana isi bapak teh nya? Duh. Neng, Neng, Neng. Naon Aa, diuk maneh teh ari maneh ka mana bae atuh? Tas marab hayam di tukang biasa, tas ngalan genjer teh jeung parab si Neng. Puguh we aing teh domba. Ada nyangan pagawean teh hararese puguh ge. Yeuh dengekeun ieu budak. Asana teh geus 3 tahun betah pisan di beuteung teh. Sing sabar bae ke waktu pak borosot kitu Neng. Aduh. Wayahna atuh ah ulah mancing bae. Udah hobi Neng. Aduh, kumaha teuing ieu teh nya. Ieu teh geus ayeuna mah kieu bae lah. Pangjieunkeun kopi lah ieu hayang nginum. Ngopi bae lah. Nyeda kabeuki salaki. Digawe acan ngopi bae. Kelah kena mah digawe lah. Aduh aduh kela kela. Ieu rek merojol lah, rek merojol sudah. Geuat geuat deui ieu geus sabar ngopi. Hulu sia awas awas hulu sia. Aduh, ulah amis-amis nah. Siap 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 siap. Geuat. Buru Neng. Kopi. Aduh aing paralosing teuing nya. Duh aing mah. Ieu teh angkat teh leutik-leutik teuing geus katempo ieu teh. Aing nya. Hah. Nungguan kopi lila pisan. Heh geus ngalamar ka ditu ka dieu hese pisan ieu teh. Lila pisan kopi teh reuh. Ieu aa tah kopina. Benar dah. Tah jeung nanampana kok beuki mah didahar. Aruh ieu teh. Geseran ka ditu. Ieu kopi tenan ieu teh digulaan ieu. Aduh, teu amis. Geus teu boga gula menang 3 poe. Heuh nya nganjuk-nganjuk beurna ge. Naon jaminanna nganjuk teh aa? Pokona mah kayak dibayar tinggal dihitung baik kana mah. Dibayar ku naon ku bulu kelek? Huh? Digawe heula tadi ngan pagawean teh hese abong maklum lah kaluar TK lah. Sok cabak beuteung ieu ngacakan. Aduh, aduh, sabar. Aduh. Waktu napak borosot na borosot teh meureun masih betahan keneh. Kadi turun, kadi turun, kadi digawe lah. Heuh Sampai ningali maneh teh lah. Geus ngalamar ka ditu ka dieu da eueuh da eueuh lowongan da sing sabar bae Neng da. Sabar sabar bae. Emangna cukup ku sabar. Oh no. Geus ka ditu ka dieu da eueuh bae, eueuh bae lowongan da. Malum lah kaluaran TK kitu lah. Heueuh kitu mah pedanaha urang teh hayang daek ka manehnya baheula teh nya. Pusing kumaha bisa buta kitu teh. Terserah Neneng bae eta mah. Geus ka ditu lah. Ka mana? Balik ka ditu ka indung maneh. Aduh, bapak. Rek dengan pagawean. Jang eta jang si jabang bayi. Ieu teh geus geus Aya jualeunan ditu ka ngajualeunan. Jang biaya lahiran. Itu aya ge gading kebo aya. Jang geus pokona dijual bae pokona mah mana nu aya bae naon bae nu kira-kira jadi duit lah jang biaya ngalahiran gitu. Geus jung lah ka ditu lah. Pusing ningali maneh teh aduh. Aduh, da kumaha nya sing sabar bae atuh. Heeh. Lagi-lagi lah teuing mah kitu bae teh mending. Eta diinum kopina eta di gulaan teu ait teh. Coba sok cobaan. Hampuranya tadi teh dibere ieu naon teh bubuk tai kebo da geuleuh ka maneh teh. Memang teh nurut ka urang ulah ngusep bae. Kadenge. Udah hobi Neng, hobi. Boga duit jam ngusep mah maneh teh. Aduh, ieu teh. Aduh. Aduh, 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 aduh. Sabar, sabarnya. Erek keluar teh. Erek keluar. Sabar. Masih bertahan kan yang mana kitu ge. Aduh, aduh, aduh. Aduh, keluar. Sabar. Cicing sia teh. Cicing, cicing, cicing. Tuh, tuh. Jaga pak burus sorangan. Aduh, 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 aduh. Tenang bae. Aduh, aduh. Jadi kumaha, jadi kumaha? Geus. Ayeuna mah ikhtiar a ka ditu Jung, neangan Jung. Kumaha ieu teh? Pusing urang mah ningali maneh di dieu teh. Dagang teh boga modal. Maneh mah boga awewe meureun nya. Nya kumaha henteu lah. Daek naon maneh? Pokona mah daek di baladog pun dog asin teu neng. Daek leuleus huntu maneh. Oh, moal moal leuleus paling geng ambrol. Urang teh keur sabar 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 sabar. Urang teh keur nyeri beuteung. Maneh sisi waos kitu. Aduh. Sabar bae atuh. Aduh. Ada kumaha ada meureun nasib urang kieu mana kitu ge meureun. Heuh ieu beuteung teh mani mani bursut-bursut ning ka handap mani gede teuing nya. Siga nama teh 2,5 ieu teh. Heueuh budak nama 2, satengah nama maneh. Dah kieu kieu ge gawe. Ah, sek dah. Oh, geus ka ditu gawe. Ka mana? Capek ningali maneh teh. Sabar. Kieu bae. Sabar. Naon? Garandeng bae teh barudak. Tepa banding ieu Kunaon mah. neng kunaon? Bapak. Kunaon eta? Eta jelema ieu tara daek digawe. Aing kitu kunaon tanyakeun kumaha Teh yang banding ieu mah gandeng bae si neneng mah. Nya heuh atuh. Aing teh ye. Hiji geus eueuh pamajikan. Ulah tenang-tenang bae. Tuh. Ya tenang bae Pak, da masalah eta mah resep mah aya uyah boh naon lah. Ieu nyalain kitu ieu budak teh geus bulana, geus gede, pagawean ulin nguseup jeung nguseup cik kahayang istiar kumaha. Tuh. Ulah cicing teh ulah nganggur teuing. Nya geus nya geus enak mah kieu bae lah, bapak nu digawena lah. Nya lamun kitu. Ya, di nya bae mana digawena ka ditu? Bapak bae digawena. Mah kurang kumaha sampai maneh teh dikawinkeun jeung anak aing teh dijeujeukeun. Ari baheula mana teh man hayang-hayangan teh ayeuna kalah ka sangsara kieu. Rek kumaha tanggung jawabna? Tuh. Da baheula mah urang teh da beunghar Pak nya harap dimaklum bae Pak. Yang lain tadi maklum usaha usaha. Jangan mah kudu usaha ulah cicing bae ieu mah nguseup nguseup nguseup. Tuh. Pengangguran. Dengekeun. Kapan geus kali itu ka dieu teh pan urang tenangan pagawean pada kumaha da meureun. Geus ieu ayeuna mah. Geus ngomong teuing. Pokona kumaha usaha ieu budak sakedeung ningali sat mijil ek diparaban naon? Nya para ma aya lah uyah boh naon uyah. Tuh, moal orok beukieun uyah. Orok mah moal beukieun uyah. Pan urang teh di sawah teh itu sawah batu loba kangkung loba genjer pat tinggal di alaan. Eta mah lain bagian. Bapak geus capek capek Udah kumaha Pak, kumaha. Pan pan kaditu kaditu urang teh ngalaman pagawean da eueuh teu meunang-meunang nya geus bapak bae kaditu nu digawena. Ih atuh malikeun ka bapak, ai bapak teh geus karuan ngajeujeuhkeun dari dibere daharna ai di mah ngeunah-ngeunah bae kieu bae tah hayangna teh. Tah geuwat sok, tambah eta sok geus. Tuh, dengekeun. Dengekeun. Abang hareup hareupeun bapakna meuni kitu. Kajen goreng-goreng ge bapak uing tanggung jawab henteu was maneh jelema na hayang reuneuhan bae nya Pak. Ih, karegeteun ka. Pak, Pak geus Pak diracun bae Pak duaan. Emosi Oh, jadi emosi. Kitu neneng teh aduh. Ayeuna mah kieu bae. Neng, pokona mah geus. Tang sabar kajen urang teu balik ge. Geus kajen kasih kenang kasih usaha kajen teu balik ge. Erek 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 can barek usaha Pak. Geus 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 stop. Ah, ulah ngandalkeun BPJS teuing. Erek. Neng, tos ayeuna mah geus, ayeuna mah si Dayat pengangguran, miskin ayeuna mah geus tinggalkeun ayeuna mah yuk lah. Yuk tinggalkeun yuk keun. Kasih ngalamun sorangan, kasih ngalieu, kasih mikiran usaha, yuk lah. Tuh, dengekeun. Ulah neng ka mana? Embung urang mah erek balik bae. Erek nah jeung maneh. Teu boga duit, miskin, hirup deh. Bayang capek. Aing mah ditinggal. Aduh, padahal ninggalkeun sugan geus teu cinta deui ka urang si neneng teh nya. Aduh, aing mah. Aing mah ieu. Aduh, neneng, neneng. Aduh, aing kumaha teuing aduh. Neneng tega-tegaan teuing. Tah. Baju maneh bawa ka ditu. Geus teu cinta deui ka AA. Teu urang mah mending neang beunghar daripada maneh dahar jeung uyah bae capek. Neneng. Aduh, geus lah aing mah da diusir aing merek balik lah ka Mimi lah. Mimi. urang balik.